Saur para ulama eta teh Ibu. Jadi saur para ulama biasana dina kaping 10 akhir bulan Ramadan aya Lailatul Qadar. Itu hasil ijtihad para ulama sebahagian. Ngan aya kemungkinan Lailatul Qadar teh di tanggal 1 bulan Ramadan ge tos aya gitu. Ngan ieu mah hasil pengalaman para ulama biasana Lailatul Qadar teh 10 akhir Ramadan. Gitu. Aya di anu nyebatkeun Lailatul Qadar teh upami saur Imam Ghazali mah dina maleman likuran. Biasana saur Imam Ghazali mah kaping 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28. Itu pendapat Imam Ghazali. Tapi aya di sebahagian ulama anu berpendapat boa-boa Lailatul Qadar teh kulantaran disematkeun 10 akhir dina bulan Ramadan, boa-boa pokona nama tanggal 2 hiji, 22, 23 nepikeun tanggal 30 aya Lailatul Qadar. Kunaon dirahasiakeun datangna Lailatul Qadar teu dipastikeun ku Allah ngahaja keur urang sadayana supaya orang hati-hati dalam arti setiap malam hirup-hirup ngalaksanakeun ibadah gitu. Maka dirahasiakeun. Soalna bisi kieu ayeuna mah sare penting ayeuna da penting itu Qadar teh malam isuk ieu. Malam isuk rek naon? Gadang rek ibadah. Bisi kitu. Jadi supaya jaga-jaga eta lebih baik unggal penting ulah loba naon? Sare, tapi kudu loba zikir, ibadah, maca Quran. Kumaha ari ciri buktina jalma anu kenging Lailatul Qadar? Buktina teh para ibu sadayana dina bulan Syawal. Jadi lamun bulan Syawal ningkat ibadahna eta ciri jalmi kenging Lailatul Qadar gitu. Kartos teh. Jadi upami bulan Syawal beda ibadahna ye ciri eta jalmi teh kenging Lailatul Qadar. Ngan lamun anger mah komo jadi kurang ibadahna acan meunang. Bahkan anu alus mah sabada lebaran kaping hiji naon Syawal, kaping 2 Syawal teh alus nama nyawalah ngalaksanakeun puasa sunat. Jadi dalam urang bulan Ramadan biasana tarawih 20 rakaat, witir 3 dina bulan Syawal oke, usahakeun ulah kurang tina 20 rakaat setiap penting teh. Salat naon atuh da salat witir mah aya dina bulan Ramadan hungkul. Gantian ku salat tasbih. Salat witirna jadi 11, salat taubat, salat hajat. Pokona mah ulah kurang tina 20. Sanggup ibu teh? Bulan puasa hungkul biasana obatinya ulah 20 rakaat teh. Kunaon dina bulan Syawal ge ulah kurang tina 20. Lamun aya jami ngalaksanakeun salat minimal teu kurang tina bulan Ramadan tina salat witir bohong walau alus mah tambah itu jami ciri kengeng Lailatul Qadar. Itu ceuk sapali ulama. Matak Allah nurunkeun dina inna anzalnahu fi lailatil qadr. Inna saestuna kami cek Allah anzalna parantos nurunkeun kami Allah ku ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW fi Lailatul Qadri dina wengian Lailatul Qadar. Naon anu diturunkeun ku Allah? Nyaeta di antawisna dina bulan Ramadan teh Allah nurunkeun Al-Qur'an. Nya penjelasan Quran kamari tos dibahasnya di Tega Jambunya selengkapna pembahasan Al-Qur'an. Ngan intina lamun jalmi itunya nyepeng pageut kana Quran
tegesna hirup nate sehari-hari nate terjauh tina Quran, dina macana ngamalkeunana memahamiina, maka eta jami teh bakal mulia ibu, bakal mulia. Contoh bulan Ramadan jadi mulia sabab dina bulan Ramadan diturunkeun Quran. Itu hiji jalmi jadi mulia itu gara-gara mawa Quran. Aya geuning anu tahfidnya, nu tahfid nama budakna, tapi anu ngurusna kababawa mulyana kaditu kadieuna. Itu nandakeun mulyana naon? Quran. Matak pantas nu hafid Quran mah moal di kuburna nage, moal buruk, moal di daharku bilatu moal. Tah, Allah ngamuliakeun kana bulan Ramadan sabab aya turun Al-Qur'an, dugikakeun ku sabab bulan Ramadan turun Al-Qur'an aya we nu dinamian wengi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Ari Lailatul Qadar teh nyaeta langkung sae tinimbang 1000 bulan. Tinimbang 1000 bulan. Ada 1000 bulan teh sabaraha tahun ibu? Aya 83 tahun. Kirang langkung 1000 bulan teh lamun ditaunkeun mah 83 tahun. Piha yupraku kulli amrin. Anu mana dina Lailatul Qadar teh dipisahkan setiap perkara. Naon sababna? Sabab dina wengian Lailatul Qadar tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Malaikat anu aya di langit teh tarun. Bahkan waruh jeung malaikat Jibrilna gegedean malaikat teh turun. Mata engke dina wengi ayeuna teh ka malaman suarana teh 20 hiji tinggal resikon kumaha langit kudang penting ningali langit ka langit ieu lamun angkep wah eta teh mungkin turunna saha para malaikat bahkan waruh jeung malaikat Jibril biidni rabbihim eta ge kalawan idin Allah min kulli amrin. Jadi lamun wengi ayeuna rada wengi cedem-cedem mata lawan langit teh mungkin turun naon Lailatul Qadar. Mata ti kaping 2 hiji dikakeun 30 ayeuna mah nya usahakeun we ulah loba teuing sare lah. Nya ulah loba teuing peureum. Kudu loba hudan. Sabab akhir bulan Ramadan ayeuna urang rek perpisahan. Salamun ya hatta matla'il fajr. Nepi kakeun iraha, nepi kakeun datang waktu subuh. Pokona mah ti pas peuting, berarti lamun pas peuting mah mimiti peuting teh iraha ibu? Ti magrib. Nya. Ti mimiti magrib surup panon poe nepi kakeun datang waktu naon? Subuh. Tah sapeuting eta gunakeun pikeun ngalaksanakeun ibadah. Buah-buah ibu-ibu bapak-bapak nu hadir di tempat menang Lailatul Qadar. Aya kemungkinan santri ge menang Lailatul Qadar. Ari bener-bener naon mah ibadah mah dina wengi ayeuna. Biha yupraku kulli amrin. Sabab pangna dinamian Lailatul Qadar sabab Allah nakdirkeun pirang-pirang perkara jeung pirang-pirang hukum dina eta taun nepikakeun taun anu bakal datang. Jadi dina Lailatul Qadar teh ku Allah ditangtukeun hiji takdir urang nu eukeur jeung takdir urang anu bakal. Karena harapan urang teh hayang dibere takdir ku Allah anu naon? Nu sae nya. Hayang takdir Allah, Allah mere takdir ka urang teh anu naon? Anu sae.
Di antawisna Allah nyatet nya daftarul rahmat wa daftarul azab. Jadi dicatat daftar rahmat jeung daftar siksa kusaha dicatatna ila Jabrail, dicatatna ku malak Jibril. Orang teh aya catatana ibu. Nah urang teh termasuk ahli rahmat atanapi ahli adab, ahli cilaka, ahli siksa. Itu ditakdirkeun catatana dicana ku malak Jibril. Kedua, aya daftar nabat wal arzak, daftar tatangkalan rizki dicatat ku malak Mikail. Katilu aya daftar amtor wariyah, daftar ilaha waktuna turun hujan, ilaha waktuna raat, ilaha waktuna banjir, ilaha waktuna datang angin jeung sajabana. Itu dicatat ku malaikat Israfil. Aya di daftar waktu dicabutna ruh wan kidoil ajal illa Azrail, jeung beakna aja dicatatna ku malak Azrail. Tah jalma anu menang Lailatul Qadar dina wengian eta maka bakal menang daftar anu alus. Di antara daftar anu goreng bakal diberi daftar anu alus, catatan anu alus, kepastian anu alus. Sabab bihayu prokukul amrin hakim. Eta dina wengian Lailatul Qadar teh pikeun misahkeun qadru bimana doek li anal adot tadi ku laila tilka laila li kasrati nuzulil malaikah. Sabab dina eta wengi teh peuting teh nepikakeun jiga nu rupa. Maksudna peuting jiga nu rupa kumaha? Angkeub semurada poek. Naon sababna? Sabab turun malaikat di langit kabeh tarurun erek ngarahmat ka makhluk anu aya di bumi. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kan malaikat memang sempat boga keinginan, boga kahayang pamenta ka Allah, bahkan anjeunna malaikat protes ka Allah, ya Allah kunaon Gusti rek ngajadikeun khalifah di muka bumi ieu teh ti golongan manusia. Padahal manusia mah osok nyieun kagorengan, karuksakan, saling ngocorkeun getih, saling bunuh. Tapi dijawab ku Allah, itunya wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Cek malaikat sempat negor, negor atau protes ke Allahnya. Nah, nyieun khalifah di muka bumi teh teu golongan kami. Kan kami mah tukang maca naon? Tasbih, tukang maca dikir. Make ti golongan jelema, ari golongan jelema mah pagaweana tukang nyieun karuksakan, tukang nyieun ngocorkeun getih, saling membunuh. Ya, saling cilakakeun. Nah hati di golongan malaikat dijawab ku Allah, qala ini a'lamu ma la ta'lamun. Cek Allah, malaikat tong loba protes. Kami anu leuwih naon? Terang. Naon perkara anu rajin terang. Ada haro annal amra khilafu ma qalu wa baina alil mu'minin wa nazil salimu alimah tadun prima qalu wa yastaghfir lahum. Tah tidinya malaikat langsung minta naon? Hampura ka Gusti Allah, sasadu ka Gusti Allah sabab geus protes kana keputusan Gusti Allah. Wa sababun nuzuli hadis surat an Ibnu Abbas. Tuluy kunaon anu ngajadikeun sabab turuna surat Al-Qadar. Matak ibu nu keur sakarat atanapi mayit anu rek dikuburkeun baca surat Al-Qadar. Eta teh supaya meringankan lamun mayit mah meringankan siksana lamun geus maut, lamun keur sakarat meringankan nyerina sakaratul maut. Bisa surat Al-Qadar, bisa surat Ar-Ra'd.
tak lamun nu sakaratul maut teh bacakeun Quran surat Al-Qadar atawa surat Ar-Ra'd atawa mayit geus dikuburkeun atawa keur dikuburkeun urang bari nguburkeun maca inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Tah sabab turunna surat Al-Qadar naon? Kudu apal. Urang ngaji teh kudu apa asbab nuzul upami dina Quran. Upami dina hadis asbab wurud. Lamun teh amat teu apal asbab nuzul jeung asbab wurud bisa jadi eta jalmi teh ngamaknaan Quran jeung hadis salah sabab teu apal asbab nuzulna, teu apal asbab wurudna. Matak dina Quran aya tafsir Jalalain, aya tafsir Sawi, aya Ibnu Katsir. Seueur para ibu tafsir. Lamun dina hadis aya hadis Jawahirul Bukhari. Ya. Jadi supaya orang apal naon makna ieu hadis teh da kudu dimaknaan deui ulah sadawaya ngamanaan hadis. Ta ayeuna oge dina surat Al-Qadar sabab turunna surat Al-Qadar kan ceuk dipayun dina pembahasan Quran kumaha ibu? Quran mah ku Allah diturunkeunana teh dalam jangka 23 tahun sabab dicicil. Memang ti dituna mah ti Baitul Izzah mah ti malak Jibril mah digeblukeun sakalikeun, tapi dikarosekeunana mah dicicil ningali situasi kondisi anu dibutuhkeun ku Rasul, mana ieu Quran anu dibutuhkeun ayatna. Itu nya. Matak ayeuna ge pembahasan dina bulan Ramadan 10 akhir Ramadan sok aya Lailatul Qadar. Matak anu dibutuhkeun eta nyata urang bahas we ayeuna Lailatul Qadar. Sabab turunna surat Al-Qadar an Ibnu Abbas ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu amin annau qala dakaro Jibril cek Ibnu Abbas kieu nya pangna diturunkeun surat Al-Qadar teh sabab malaikat Jibril nyarioskeun kieu ka Kangjeng Nabi. Jadi Kangjeng Nabi nya kenging wahyu ti malak Malak Jibril ti Gusti Allah. Hartos teu matak dina kitab Jawahirul Bukhari nya datangna wahyu teh tiasa sapertikeun sorak lonceng, tiasa deui datangna wahyu teh sapertoskeun ayeuna ngabentukna malaikat Jibril jalmi anu kasep. Zaman Rasul aya jalmi sahabat anu kasep namina Dahyatul Kalbi. Eta teh jalmi anu kasep. Rasul nyarios jeung Dahyatul Kalbi, disangka Dahyatul Kalbi padahal malaikat Jibril ngarupakeun sahabat Rasul, salah satu sahabat Rasul Dahyatul Kalbi. Sabab Dahyatul Kalbi itu adalah sahabat anu paling kasep di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi malaikat Jibril teh terkadang masih anu wahyu ka Rasulna teh berbentuk lonceng, terkadang dia berbentuk ngarupakeun jalmi anu kasep rek masihan terang wahyu ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah nya dina kisahna tos carioskeun nya kumaha proses datangna saha naon wahyu kamari dina pembahasan Quran nya. Sabab turunna surat Al-Qadar teh abdan lahu Syam'un al-Ghazi cek malaikat Jibril nyarioskeun ka Rasul, ku Rasul dicarioskeun di ka sahabat, ku sahabat dicarioskeun di ka tabiin, ku tabiin dicarioskeun di ka atba'ut tabiin ulamaul amilin imamal muttaqin dugi kakeun ayeuna dugi kakeun urang, ku simkuring dicarioskeun di ka saha ka ibu-ibu tah ieu teh tadina ti mana ti Allah ka malaikat Jibril ka Rasul ka sahabat ka tabiin ka ulama ka wali baheudina ka urang. Hartos teh. Jadi simkuring teh neruskeun sakumaha anu di carioskeun ku saha ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi. Ceuk malaikat Jibril kieu wahai Rasul zaman baheula teh aya abdan yuqalu lahu Syam'un al-Ghazi. Baheula teh aya hiji jalma tukang ibadah naunamina Syam'un al-Ghazi. Saha ari Syam'un al-Ghazi?
Sam'un al-Ghazi teh adalah nabi na Allah. Matak saya ibu bilih badengan namian murang kali namina naon Sam'un al-Ghazi. Mangga ya. Itu jalmi anu ahli ibadah. Jadi ngamaknaan nganamian budak teh kudu tafaul ka jalmaan tukang ibadah. Seperti kan Al-Ghazali, Masya Allah. Atanapi budak orang ia tafaul supaya ahli debat. Muhammad Sajakli, ahli munadharah. Mangga. Atanapi budak orang hayang jadi ahli fikih, Ibnu Hajar Al-Haytami. Atanapi budak orang hayang jadi ahli hadis, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Atanapi hayang jadi mustahid fatwa, Imam Nawawi. Wah halus. Atanapi hayang jadi guru besar langsung guru urang teh geus ngaranan Syekhuna. Tenan naon. Ngan jadi kolot mulanya lecan pinter mah. Syekhuna maknana di dinya. Kan makna syekh aya tilu. Hiji jalma nu kolot, dua nu beunghar, tilu nu alim. Matak nu sok disebut syekh teh bisa kolot, bisa beunghar, bisa jalma nu boga ilmu. Matak ulah atoh lamun disebut naon syekh lamun urang bodoh mah beda kolot berarti urang mah disebut syekh. Wa huwa Ghaza al-Kufar al-Pasharin. Ari Sam'un al-Ghazi teh perang jeung kafirna teh 1000 bulan. Jadi Sam'un al-Ghazi teh merangan saha ibu? Kafir 1000 bulan. Perang 1000 bulan. Bayangkeun ibu perang 1000 bulan berarti tuluy-tuluyan naon? Perang eta mah. Wa kana silahulah minunjuma. Senjatana naon? Senjatana lain pedang, lain bedi, lain bom. Ibu senjatana teh naon? Senjatana teh nyaeta la min jami wala busa lau bayramin alati haram ngan saukur la yujumal ngan saukur perang senjatana teh tulang jeung kulit onta. Jadi perang senjatana ku tulang jeung kulit onta lain ku pedang ibu. Jangan meureun perang kulit onta jeung tulangna karomah ibunya bahkan mujizat. Wa kullama daraba al-kufar biadalahi qatala malai sa'ata adaduh. Ngan sakali digebutkeun atanapi disabetkeun lamun pedang manya maka jumlah jalma kafir anu paraeh teu kaitung dalam arti loba. Hartos ibu. Jadi sakali kieu we nyabetkeun paraeh jelema teh loba. Ngeunahun kitu mah ibunya. Teu kudu ayeuna tojos-tojos kudu kitu. Geus we kieukeun eta teh. Naon teh tulang onta jeung tulang naon teh jeung daging onta teh. Paraeh kafir teh. Matak dikakeun ayeuna geuning sok dipake ajimatnya lamun kulit mencek, kulit onta, kulit domba gitu nya. Waida atosa yahruju min baunil asnad maun azbin yali payashrabahu. Bahkan sampun matara tuang ibu pagawean perang lamun si bapak ayeuna meureun salaki ibu-ibu pagawean macul nginum tara. Kumaha nginumna sampun? Nginumna sampun mah anjeunna sok bersin. Ketika bersin kaluar tina waosna cai tawar langsung we dilaguat di jadi teu kudu meuli cai galon, teu kudu naeur cai. Komo wayah kieu ngirum sirop malah sampun agoji mah hayang nginum teh geus bersin, sabada bersin kaluar tina waosna naon? Cai dileug-leug we payashrabahu. Geunah ibu kitu mah nya. Teu kudu meuli dispenser, teu kudu meuli cai, teu kudu naeur cai. Hayang nginum teh puasa ge ngeunah kitu mah nya. Lamun tina waos urang kaluar naon? Cai haus-haus bersin kaluar we cai tina waos. Itu mukjizat. Pagawean perang kaluar naon? Hayang nginum kaluar tina naon? Tina waos teh cai.
Tah teu kudu meuli aqua gelas, aqua botol. Eta lamun haus. Ayeuna kumaha wa ida jaa yan butuh minu lamu payakulu. Kumaha lamun lapar kan tadi malam naon? Haus, hayang ngopi, hayang minum bersin keluar tina waosna naon? Cai. Ayeuna kumaha lamun hayang barang tuang? Eta sampun lamun hoyong barang tuang sok jadi cenah minu lamun. Jadi osok hayang dagingan. Tina letanana teh nya dina sungut dina ieu teh dina naon dina pahamna teh sok keluar jadi daging. Geus keluar jadi daging tuluy dicapek we. Leg-leg we. Jadi sok keluar daging jadi ngan capekaneun. Capek leg-leg we. Berarti ngadahar daging atah daging sorangan benernya. Mun urang masa kanibal Sumanto lah. Nya Sumantonya lamun lalaki lamun awewe mah beureun Sumanti tukang ngadahar daging naon teh. Daging atah teh. Ieu mah da mujizat ibunya. Mujizat. Jadi pagawean perang waktu haus kari bersin tina waosna kaluar cai, waktu hayang barang tuang engke oge aya sapada lapar teh daging jadi keluar tulu dicapek tulu dileg-leg wareg gue. Jadi tuh kudu meuli daging ya ibu. Masya Allah itu mah karomah ibunya. Jadi sok jadi cenanya jadi tina bahamna teh tina aya tina lidahna aya tina waosna sok aya jadi daging langsung dituang langsung dileg-leg. Wah, nah ibunya boga salaki kitunya teu kudu masak. Macul ngapoe, gawe ngapoe gitunya. Waktu dahar teu menta dahar. Kari titah bersin we, dahar jeung minum we. Pakana ala ada kulai yaumin hatta mado minuri alpasyarin. Yuswana samun teh 1000 bulan. Ari 1000 bulan teh sabaraha taun atuh? Salasun wa samanuna sana wa arba'ata asyurin 82 tahun 4 bulan. Jadi sekitar 83 tahun ya. Ngalamun dipas dilempengkeun mah 83 tahun. Tapi lamun dihitungkeun mah 1000 bulan teh sabaraha tahun? 82 tahun 4 bulan. 1000 tahun yuswana samun teh. Ibu hayang yuswa 1000 tahun. Aulah lahnya bisi batur maraot urang hirup keneh. Wah nu ngubur ke urang maot. Otak cing panjang umur nya, tapi saat acan ngadeg naon? Kiamat. Geus deket kiamat mah cing hayang maot ibu ulah hayang ngalaman naon? Kiamat bisi kagoda ku dajjal. Nya, ulah hayang abdi mah hayang umur teh dipikakeun kiamat ulah. Leuweung lamun urang kuat naon? Iman. Sabab dajjal mah kurang-kurang nama datang dajjal di akhir zaman mah ibu teu kuat iman mah urang bisa kaganggu. Da manehanana anu nya ka surga jeung ka neraka gambarana lain berarti manehanana nya ka surga jeung neraka. Gitu. Jadi kaganggu. Mata hati-hati urang oge ayeuna terkadang ngadewakeun nyembah ka jalma-jalma anu ngabogaan kalebihan padahal eta teh naon? Bisi jadi dajjal. Akulah terlalu kagum kajalema anu bisa ngapung, bisa lempang dina cai, da setan iblis bisa nya, urang kan gampang kapengaruhan ibunya ayeuna mah. Wah setan geuning sedikeun ayeuna dina TV mah naon bisa sulap teh nya. Loba lah nu bisa sulap artisnya. Ulang teh langsung wah hebat, bahkan sembah sujud wah ulah. Da dajjal ge bisaeun iblis ge nu kudu ngahormat jeung ngahargaan mah ka jalma anu istiqomah dina ibadahna. Hartos teu bisi iman urang coplok wah urang mengagumi eta jelema poho kana yen Allah leuwih kawasa daripada eta jelema anu bisa. Hartos teu da biasa wae aya jelema geuning bisa naon bisa newak naon jin gitu kan. Geus teu kudu kaagung bampang newak jin mah ibunya. Kari nyetel jin dan jun aya jin. Hartos teu. Jadi kudu
kurang ngarasakeun wah kagumah ka jalma anu istiqomah dina naonna ibadahna teu gagedag ku kaandinan. Rek boga duit, rek teu boga duit, ngawuruk jalan, salat jalan, puasa jalan. Gitu kan? Teu boga duit yang buka puasa, nyolok irung wae, batal puasa. Nah gitu. Hartos teu para ibu sadayana. Jadi ieu oge Sam'un Al-Ghazi dianggap kagum ku Rasul jeung para sahabat teh pedah ibadah. Bayangkeun ibadah 82 tahun 4 bulan bari tuluy-tuluyan teu pernah maksiat. Penting salat, beurang puasa. 83 cih urang ayeuna umur rata-rata nu hadir tempat sabaraha tahun Bu? Aya nu 50, 40 aya ayanya. Cih yuswa 40, 50 umur orang teh loba dipake sare, loba dipake ibadah atau loba dipake maksiat. Ya, iya mah teu pernah 82 tahun 4 bulan teh teu pernah maksiat, teu pernah sare. Teu pernah sare ibu sakunaha Al-Ghazi teh kade ulah disangka sok sare. 82 tahun 4 bulan teh teu sare tuluy-tuluyan ibadah. Ai urang sare sabaraha bulan ibu? Lamun dihitungkeun uswa 40 tahun, buah-buah sarena 20 tahun urang mah. 20 tahun teh sare. Da sare teh terkadang urang mah lobanya. Lila gitu. Lila kene sare daripada hudangnya. Leuh ketang lamun sare teu dihisab. Ieu lamun aya maksiat waktu urang naudzubillah-nya. Masyaallah. Pajaja al-kufar an rodi pakol. Jadi setiap kafir perang jeung Sam'un, kafir pasti naon? Eleh. Berang perang penting salat, perang salat, perang salat, perang salat. Bari teu pernah masak ibu da hayang dahar ge gampang nya Sam'un mah. Geunah ibu hirup kitunya di alam dunia. Geus teu mikiran sembako lah nya, geus teu kudu belanja ka pasar hayang dahar ke daos. Da intina ibu, intina urang wareg, intina urang wareg atawa loba beas, loba pare, loba duit. Intina mah wareg nya ibunya. Da loba duit oge ari beuteung lapar wae mah teu ngeunah. Da fungsina urang neangan duit, neangan beas teh jang wareg leres teh. Jang nyocokan liang. Nya. Leres teh. Jadi berarti Sam'un mah teu kudu boga duit. Nya da wareg wae jeung teu haus wae. Pakolu. Jadi setiap perang jeung kafir eleh kafir. Ngan pedah ibu pakolu limroatihi wahya kafiratun inna nutika amwalan kasiro in qatati jaki qolas anala aqdiru ala qatli qalu nutika hablan syadidan pasyada bi yadaihi warilahi binaumi wa nahnu naqtulu pasyadatu almarabina pastai koda pakola man syadai pakola anna syadatu li ajra buka pajada ayadi pakota alhabul sumaja alkufar bisil silati pasyadatu mer. Masya Allah, kulantaran jalma kafir teh kehe kasam Sam'un da teu bisa eleh wae dina waktu perangna. Akhirna eta jalma kafir teh datang ka bojona saha Sam'un. Bojona Sam'un teh ibu digoda dirayu ku orang kafir. Ditanya kieu, wahai imro'atus Sam'un, nah anjeun hoyong nu'tika amwalan kasira, nah anjeun hoyong harta nu seueur, hayang emas berlian, hayang kedudukan anu luhur, nya jelas atuh ibu nami-namina jalmi mah lamun ditawaran nu kitu pasti hayang. Nya beda jeung domba. Domba belah katuhu jukut, belah kenca emas. Domba milih mana ibu? Pasti milih jukut, da teu berakal. Beda jeung urang. Ieu domba sakarung emas ngurus ngan saukur sakeupeung atawa sagera milih mana ibu?
nya milih emas urang mah bernaon berakal moal milih jukut da urang mah teu beuki naon jukut. Istrina sampun ditawaran anjeun hoyong emas teu jelas hoyong harta nu seueur atuh hoyong pepeureuheun ku salaki cenah teu dipangbeulikeun nya tambah aya nu nawaran atawa anjeun aya kedudukan anu luhur jelas hoyong ku kuring rek dibere ngan wayahna ku anjeun pangmaehankeun salaki anjeun. Ibu daek dikitukeun ibu ku sim kuring bu hayang motor teu wayahna ngan paehan salaki ibu bade moal ibu moal ibu-ibu di dieu mah nya insyaallah dakur motor lawan mobil emas 7 kilo mah duka cenah mikir eta daekeun ibu salak awe pamajikanna teh nganceuk eta pamajikanna abdi moal bisa maehan salaki da sok sanajan abdi hayang emas tetep moal tega maehan salaki ari ceuk jalma kafir tong maehan anjeun mah cukup pangnaliankeun we badan salaki anjeun di mana-mana salaki anjeun keur ngagoler bejakeun we anjeun teh rek nyoba kakuatan salaki gitu. Alasanana mah nya atuh daekeun pamajikanna teh ditalian we salakina teh Kang cih kekuatan akang teh sakumaha urang coba urang talian ku tambang nya ditalian panangan jeung sampeana saha sampun ku saha ku pamajikanana puguh pamajikanana mah dibibita ku naon ku harta ari geus ditalian maklum sampun jalmi anu kuat rapuh ibu naon teh tambang teh pegat digitukeun oge set sampean ge urang mah moal bisa borok ku tambang ku tali rapi ge urang mah moal kuat laras teh ieu mah tambang peutingan kadua mun nyobaan eta pamajikanna teh neangan rante ditalian ku naon ku rante tina beusi anu akhirna ceuk sampun teh gampang rek tambang rek rante oge ngajeprut pegat ibu bakat ku naon gagah jeung kuat sampun teh matak aya istilah sok dipilmkeun ayeuna mah Samson padahal sampun eta teh nya Samson Betawi geuning nya ari pemainna budak leutik nya si Adul teu sesuai eta teh ibu padahal sampun mah kekuatanna luar biasa. Ari ceuk pamajikanana akang ari akang teh gagah-gagah teuing nepikakeun eta akang ditalian ku tambang nu karakah nu pegatna ditalian ku rante anu pegatna cih ari akang teh boga naon kitu kan ya pamajikanna teh panasaran. Ari ceuk salakina nyantai we ibu ngos nanya bari ngabuburit we lah keur puasa kieu mah ari ceuk salakina ieu neng akang mah rek ku tambang rek ku rante rek ku pedang rek ku bedog moal mata teurak tong boroning sampun ibu-ibu ngadek kasim kuring ku bedog moal teurak ibu asal tong keuna aya elmuna ibu nya teu teurak di kadek aya ngan lain artina teu teurak teu keuna eta teh teurak mah teurak ngan teu keuna diteukeunnakeun da dihalangan ku hodam gitu. Kartos teu para ibu sadayana teraskeun itu ibu teraskeun lah nya kumaha cenah masak nya kumaha kewe lah hayo we masak ibu teu bosan bersin we kos sampunnya cedak akang mah kuat neng ari ceuk pamajikanna panasaran cih atuh ari kelemahan akang naon moal dibejakeun da ieu mah rahasia ceuk saha teh ceuk salakina sampun teh
atuh Kang wios kan abdi teh lain sasa kan abdi teh bojo akang wartoskeun we kelemahan akang moal atuh Kang wartoskeun maksa tah saha teh pamajikan sampun ngan kulantaran dipaksa akhirna diwartoskeun mata kacaroge tetep lamun urang boga rahasia tong beja-beja teuing ka pamajikan teh bisi pamajikan teu bisa ngajaga kana naon rahasia nya kitu deui pamajikan ulah terlalu ngabeja-beja teuing ka saha asa laki nu rahasia ulah dibejakeun mah komo matak pimadarateun mah geus we lamun rahasia mah rahasiakeun kartos teu lamun urusan anu matak patah lamun apaleun salaki atawa pamajikan tapi dina pada intina anu kira-kira kudu dibukakeun rahasia mah nya bukakeun kudu saling naon terbuka terutama dina rumah tangga kudu saling terbuka teh dina urusan duitnya kudu terbuka eta mah sabab lamun urusan duit tertutup disumput-sumput itu suudona badan komo lamun salaki tertutup dina urusan duit pasti pemikiran pamajikan teh kan kamana wae awe memikir teh buah-buah salaki aing nyandung ieu nyumputkeun duit di mana wae gitu kan sok aya kituna awewe mah cenah ibu yo sok kitu tara ibu pemikiran kitu kadinya lamun kapangi salaki nyumputkeun duit pas dibuka teh dina bantal ternyata duit 2 kepok ya nyandung jeung saha ieu sok aya kitunya duit naon ieu Kang cek salakina eta teh duit sial kepak nggih usaha eta lamun salaki nyumputkeun duitna lamun pamajikan nyumputkeun duit itu oge bahaya boa cenah naon pamajikan teh sok balanja wae tanpa sepengetahuan salaki kan aya judul film Indosiar geningnya kumaha judulna istri terlalu banyak belanja online akhirnya mayatnya dibawa oleh JNT dan JNE jadi istri terlalu banyak online belanja online tanpa sepengetahuan suami mayatnya dibawa oleh JNE dan JNT aya eta di film kan ibu geus ngaco film kitu kulantaran sampun teu boga rasa curiga kan jadi pamajikanana nya diwartoskeun ieu neng bahwa kelemahan akang mah aya di diri akang naon kitu kan buuk akang sabab buuk sampun algozi teh ibu panjang matak rambut para nabi mah paranjang ibu simkuring oge aya niat hayang dipanjangkeun buuk ngan teu kataekan teu kataekan naon teu kau panjang seutik cangkeul alus eta teh ibu dipanjangkeun buuk ngan lamun kumis kudu dibersihan dicabutan dibersihan bulu kelek bulu kumis janggot kudu diinggu cenah panjang buuk panjang bulu baok cabutan kerok lamun pameget lamun istri dicabut bulu naon teh bulu baok bulu keleknya kitu deui nya kartos teh bulu kumis nya cabutan itu sunah rambut sunah panjang nya teras kumaha lamun aya hayang dipikok cenah ibu-ibu sok aya geuninnya istri anu rambutna dibeureman nya dikonengan di lajaan pais we sok aya teu naon ngan ulah dipikok warna hideung haram eta mah ibu meunang mah beureum koneng hejo biru ungu teu naon eta mah rek diwarna-warni ge buuk teu naon ibu misalna mung katingali kolot da geus bodas wisan maka meunang dipikok ku warna beureum mangga nya warna koneng panjang buuk sampun teh tah buuk akang mah cenah ieu teh kelemahan akang
Jadi lamun buuk akan nu panjang ieu dipake nalian naon badan akang, maka akang geus moal bisa usik jeung moal bisa gerak deui sabab kelemahan akang teh aya dina buuk. Kadang kitu ibunya. Jadi kelemahan orang sakti teh ibu ternyata terkadang sesuatu anu naon? Anu gampang. Anu gampang. Nya contoh aya jelema itunya ulah ngadahar cau. Aya eta teh. Oh kelemahanna naon? Cau. Komo ngadahar cau sisina ulah. Sabab sisina mah cangkangna. Aya ibu, aya nu alergi naon ibu? Semangka. Nya, aya nu alergi sieun ku tarasi teh. Aya nu sieun ku sangu beda keur budakna cenah pernah keur ngari kolotna rek ngagigikeun budakna ka banjur ku sangu panas. Jadi budak teh sieun ku sangu tapi buras surabi di dahar. Ya. Leupet jeung kupat liar padahal eta ge sangu. Nah, aya nu kitu ibu, simkuring bahkan gaduh rencangan sieun ku sangu eta mah. Jadi saya eta mah ngapoe dahar teh nih, jeung naon? Jeung leupet, jeung kupat. Tapi ku sangu sieun. Pedah keur orokna ka banjur ku naon? Ku sangu nya ngagigihan gitu. Aya ibu nu kitu. Jadi kelemahan teh aya. Kelemahan simkuring aya teu? Aya ibu. Lamun ningali nu geulis hawana sok nyaah. Tah kelemahan Sam'un Al-Ghazi teh naon cenah ibu? Buukna akhirna buukna ku eta istrina dikumaha? Dipotong sabaraha potongan? 8 potong. Jadi 8 lambar dipotong usaha ku istrina. Ari geus 8 potong kitu dikumaha? Dipotong eta Sam'un keur lengah kanguyos di talian. Bahkan sapali kaoma Sam'un nuju kulem di talian ku buukna nyalira. 4 sampeana 4 panangana kan ceuk tadi sabaraha potong? 8 potong. Sabada dipotong para ibu sadayana Sam'un langsung lilir inget gugah tina bobona kasampak anjeunna geus ditalian panangan jeung sampeana kunaona ku rambutna nyalira sok aya kitunya urang cenah karacunan ku bangkong ternyata obat lagi aya dina naon dina bangkong eta teh jalma karacunan ku orai ternyata obat lagi aya dina naon orai sok aya kitu nanya jalmi sakti gagah ternyata kelemahan nama aya dina naonna dina awakna sorangan keneh. Akhirna Sam'un kulantaran ditalian teu bisa usik cicing we pas ingat ieu saha nu ngalian oh masalah cek Sam'un teh pamajikan kuring ari pamajikanna ka mana ketika Sam'un keur ditalian kitu teu bisa usik lumpat ngagorwan pengumuman ka orang kafir diinformasikan kepada seluruh orang-orang kafir sekarang suami saya sudah saya ikat gitu dalam cara orang banyak silahkan masuk ke rumah saya untuk membawa suami saya dak pamajikan nama dijanjikan ke orang kafir erek dibere naon dibere emas dibere duit dibere pangkat itu ngorbankeun salaki demi urusan naon dunia. Tak pantas para ibu lamun urang ngagugu hawa nafsu moal aya tungtungna moal padahal eta nafsu teh ibu ditanya ku Allah akal mah ditanya ku Allah hei akal saha pangeran anjeun cek akal pangeran kuring ya Allah saha nu nyiptakeun anjeun ya Allah itu akal. Tapi ketika nafsu ditanya ku Allah, ketika diciptakan ku Allah, nafsu, saha ari anjeun? Ceuk nafsu kuring-kuring. Tuluy saha pangeran anjeun? Kuring-kuring. Saha nu nyeun anjeun? Ah kuring aya kuring we.
Jadi nafsu mah gitu ketika diciptakan ku Allah ge sombong. Akhirna ku Allah disiksa 100 tahun eta nafsu teh dina neraka anu pangpanasna. Geus disiksa dijahit 100 tahun dina neraka anu pangpanasna, ditanya deui eta nafsu. Nafsu, saha pangeran anjeun? Pangeran kuring-kuring. Saha nu nyiptakeun anjeun? Ah kuring mah aya sorangan. Akhirna eta nafsu disiksa deui ku Allah dina neraka anu pangtiisna. Jadi ibu pandangan orang neraka itu berarti panas kabeh. Aya neraka tiis. Jadi siksaan tiis luar biasa. Depikakeun morolop lah kulit-kulit bakat kunaon. Tiis. Disiksa eta ge nafsu 100 tahun dina naon? Neraka anu pangtiisna. Dijahit eta nafsu 100 tahun ditanya di, "He nafsu, saha ari anjeun?" Kuring-kuring. Anjeun-anjeun, sombong teh eta nafsu. Padahal nu nyiptakeun Gusti. Akhirna eta nafsu disiksa deui ku Allah 100 tahun dina neraka, lapar jeung haus. Aya ibu siksaan Allah lapar jeung haus 100 tahun. Karasakan ibu jelema lapar jeung haus mah nya. Bahkan jelema anu lapar jeung haus bisa menghalalkan segala cara. Kartos teu? Bisa menghalalkan segala cara. Lamun jelema geus lapar jeung naon? Haus. Kunaon jelema wani maling nyokot hak batur sabab aya rasa naon? Lapar. Dijahit eta nafsu tina siksa lapar jeung haus, akhirna eta nafsu pas ditanya ku Allah, "He nafsu, saha pangeran anjeun?" Kakara ngajawab, "Pangeran kuring teh Gusti." Naon sababna ngajawab pangeran kuring Gusti? Sabab geus teu kuateun eta nafsu disiksa ku lapar jeung haus. Matak jelema oge ibu lamun geus disiksa ku lapar jeung haus, itu bisa agak bahaya. Kaduana, jelema geus bisa ngarasakeun lapar jeung haus, bakal loba eling ka Allah. Tah fungsina ayeuna urang ibadah puasa teh supaya ngarasakeun lapar jeung haus, kadituna urang bisa eling ka Gusti Allah. Bahwa ibu lamun kudu dibejakeun mah urang mah nahan lapar jeung haus teh 12 jam. Batur mah terkadang aya nu 2 poe 3 poe teu daharna, nu teu boga duit, nu teu fakir miskin harus teh. Dia supaya ngarasakeun naon anu dirasakeun ku jalma-jalma baheula anu kalaparan luar biasa, anu memperjuangkan agama, memperjuangkan negara, lapar di leuweung cicingna ge. Bahkan Rasul dikakeun diganjal patuanganna bakat kunaon? Lapar. Tapi ternyata doana jalma anu lapar itu mustajabun. Tuluy jalma anu lapar ketika ngadoa ka Allah bakal gampang eling ingetna ka Gusti Allah. Nafsu oge sadar-sadar teh geus dibere lapar jeung naon? Haus. Amatak ayeuna urang bulan Ramadan teh supaya eling. Matak lamun jelema geus dibere lapar jeung haus dina bulan Ramadan tapi teu ngaeling wae ka Allah, itu berarti puasana ku ditanyakeun ibu. Maksudna ku ditanyakeun teh kumaha? Urang teh ditarima teu puasa teh gitu. Da'wa alamatu qabulil amal, cirina ditarima amal teh di mana-mana urang ngarasakeun nyaman ketika ngalaksanakeun ibadah. Ciri ditarima amal urang. Ibu ayeuna ngaji beurang wayahkeun nyaman teu cih kira-kira urang? Beurang kieu lapar, pemikiran geus aduh masak ieu can kegero, can balanja. Nyaman teu ibu ayeuna ngaji? Lamun rasa nyaman ngaji mung keluar itu berarti ciri diterima amal cenah. Ceuk sapali ulama gitu. Da ari masah diterima jeung teu memang Allah nguninga. Ngalam urang aya nyaman ye, aduh tarawih ayeuna mah tenang ye, salat ayeuna mah betah geus tarawih teh atawa geus infak sedekah zakat jariyah atawa geus ngaji teh tenang hate teh. Eta teh ciri diterima amal urang insyaallah. Jadi lamun ibu geus balik ti dieu geus ngaji, tuluy boga kabungah anu tersendiri gitu. Padahal urang teu dibere duit, teu bare naon, tapi asa tentrame hate teh. Berarti urang teh ditarima ngaji urang ayeuna. Atawa pas maghrib teh bunga, ciri ditarima puasa urang. Artos teh. Eta jalma kafir daratan ka imah Samun dina posisi Samun teu aya daya, teu aya upaya. Teu aya upaya da di talian kunaon? Ku rambut nyalira ku saha di taliana? Ku pamajikanana ku istrina paja wadabu bihila madbihim wa kanapi amudud pausaku. Tuluy Samun dibawa ibu ka tempat pamencitan.
tempat paragi mencit lapangan. Aya khusus ibu tempat lapangan paragi nyiksa. Dibawa ke tempat bahkan amun ditalian dina tihang eta sampun teh ditalian di dina tihang geus puguh mae anjeunna teu daya taya upaya ditalian di dina tihang sabada ditalian dina tihang paus taqala dalika amun pakotou udunaihi ceulina diteuk-teuk ibu ditalian dina tihang di loba jalma kafir diriung anu mana eta jalma kafir teh geus keheul ka sampun cepil sampun diteuk-teuk. Masya Allah itu eta teh nabi Allah disiksa seperti itu. Wa ainaihi bahkan lainnya saukur cepilna anu diteuk-teuk socana dicongkel. Ibu bayangkeun hirup-hirup soca dicongkel cepil diteuk-teuk. Kabayang tuh ibu, mau kabayang ibu datang ngarasakeun kan, yakin pasti naona nyeri na ibunya. Wasyapataihi biwirna oge diteuk-teuk ibu. Walisanaihi letahna diteuk-teuk. Eueuh anu teu diteuk-teuk orang kafir teh. Wayadaihi pananganna diteuk-teuk. Warijlaihi sampeana diteuk-teuk. Orang naon ditalian diteuk-teukan cepilna diteuk-teukan biwirna diteuk-teukan letahna socana dicokel pananganna diteuk-teuk sapeana diteuk-teuk dina posisi hirup keneh. Masya Allah kana lam yas'alam yakun wa qulhum yasmauna fi dalikal bait bari orang-orang kafir keur ngariung di eta tempat pauhallahu taala aisya'in turidu bihim asnahu ngan sok sanajan sampun al-ghazi anjeuna geus teu daya upaya angka kota badana geus diruksak orang kafir ngan manahna mah tetap hatta ahroka manahna mah usih dugi kakeun Allah masih keneh masihan wahyu ka samun wahai samun cek Allah ai syai'in turid naon kahoyong anjeun dina waktu ayeuna takara ditawaran ku Allah. Itu ibu nya nu didolimah ditawaran ku Allah. Hei samun hayang naon anjeun dina waktu ayeuna badan anjeun geus rusak tapi mana anjeun masih keneh eling ka kami cek Allah hayang naon anjeun ayeuna diwaler ku samun ya Allah teu aya deui anu diharepkeun dina dinten ayeuna dina waktos ayeuna ku abdi mah hoyong dipaparin we kakuatan dibalikeun di badan abdi dipaparin deui abdi kakuatan tuluy paparin abdi anggahota sakumaha biasa tuluy paparin abdi ayeuna ibadah umur anu panjang dugikakeun 1000 tahun anu mana dina umur abdi jangka 1000 tahun teh nyaeta peutingna salat berangna dipake puasa bahkan lamun perang teh mah jeung jalma kafir abdi selalu menang selalu eleh eta jalma-jalma kafir. Itu pamentana teh ibu menta umur panjang bari umur panjang nu 1000 tahun teh teu eureun ibadah tuluy lamun teu perang jeung kafir eta kafir pasti naon eleh. Itu pamenta sampun menta urang kira-kira naon ibu geus we cing duit cing loba gitu nya. Sampun mah kitu nya ku Allah dikabulkeun hayang dikembalikeun di kekuatan jeung badana akhirna kembali di badan jeung kekuatan sampun itu nu akhirna ibu orang kafir nu hadi di eta tempat ku Allah dibinasakeun dihancurkeun paraeh kabeh oge ibu sampun dipaparin wiswa 1000 tahun termasuk bojona sampun oge cilaka. Mata tong aneh ibu aya istri Nabi anu lain ngadukung ka Nabi itu justru ngajalanan megatkeun ngagagalkeun kana perjuangan Nabi seperti Nabi Lut gitu kan Nabi Nuh gitu kan tong aneh ibu aya deui seperti kan ayeuna aya kiai ajengan tapi anu ngahalang-halang atanapi nu ngagogoreng teh kadang dulur deui pihak saha keluarga bahkan bisa jadi saha
bojona nyalil atawa budakna atawa adila cek mamang dulu adila gitu kan. Eta tong aneh aya ti zaman naonna para nabi para rasul oge anu ngahalang-halang kana perjuangan dakwah rasul lain batun. Abu Jahal Abu Lahab eta teh masih keluarga rasul kene nu ngadukung sa orang lain mata tong aneh ieu mah sampun diujina ku bojona ibu anu ngahalang-halang kana perjuangan anjeunna. Akhirna ketika kan ieu teh cek tadi malaikat Jibril nyarioskeun ka Kangjeng Nabi, ku Kangjeng Nabi dicarioskeun ka para sahabat. Cek para sahabat tabaka ashabun Nabi. Para sahabat ketika nguping cerita Rasul tentang masalah Sam'un al-Ghazi, eta para sahabat careulik ibu. Kunaon para sahabat make careulik istiyaqan lidalika ya Rasul hayang teuing abdi dipasihan yuswa 1000 tahun bari yuswa 1000 tahun eta teh penting dipake salat beurang dipake naon puasa bari dipake jihad jalan Gusti kabita teu ibu urang kitu ditakdirkeun ku Allah jadi rajin ibadah kabita teu kudu ibu kabita urang hayang ditakdirkeun ku Allah tuluy-tuluyan ibadah da naon deui hirup di alam dunia lamun lain naon mah ibadah mah garas teu Masya Allah. Akhirna faqulu ya Rasulullah atadri sawaba langsung para sahabat naros ya Rasul nah Rasul terang ganjarana ayeuna eta faqala alaihi salatu wasallam cek Rasul kita terang abdi teh terang panzalallahu Jibril alaihi salam teras malaikat Jibril nurunkeun bi hadis Isra kalawan Isra ya Muhammad a'taituka wa ummatuka lailatal qadri al ibadah biha abdulun min ibadati sab'ina alfi syahrin cek malaikat Jibril langsung ka Kangjeng Nabi wahai Rasul tong sieun tong susah tong sedih Sam'un al-Ghazi diberi yuswa 1000 tahun bari tuluy-tuluyan ibadah dalam jangka 82 tahun 4 bulan atanapi lamun dilepengkeun pada 83 tahun kami ge ka umat anjeun jeung ka anjeun rek mere ganjaran anu leuwih ti Sam'un nyaeta leuwih alus daripada 1000 naon 1000 bulan bahkan laingan saukur 1000 bulan sabaraha bulan sab'ina alfi syahr 70.000 bulan ibu itu mah 1000 ieu mah 70.000 bulan khairun min alfi syahrin matak bahasana ge khairun min alfi syahrin leuwih alus daripada 1000 bulan bahkan cek Allah ya Muhammad rakaatani fi lailatul qadri khairul laka wa li ummatika min darbisin alfi syahr zamani bani Israil 2 rakaat dina malaman Lailatul Qadar ngalaksanakeun salat leuwih alus tinimbang 1000 bulan bahkan tinimbang merangan orang kafir bahkan tinimbang ayeuna Sam'un al-Ghazi di zaman Bani Israil sabab Sam'un al-Ghazi teh ayana di zaman Bani Israil satu acan Rasulullah lain tak penting ayeuna ibu bahagia usahakeun kudu taraweh bahkan sabada taraweh usahakeun ulah loba sare lah ti penting ayeuna 2 hiji 22 23 24 25 26 27 28 29 30 akhirna para sahabat bunga yaitu ya jamaah anu menang Lailatul Qadar bakal leuwih alus daripada ibadahna saha Sam'un al-Ghazi. Naon wae cenah amalan anu kudu dilakukeun kurang dina Lailatul Qadar teh para ibu sadayana di antawisna anu kudu dibaca ku urang teh dina malaman ayeuna atanapi nu disebutkeun malaman Lailatul Qadar nyaeta di antawisna hiji bacakeun yaqra'u fi kulli rakaatin bi Fatihatil kitab marotan wal ikhlas sab'a marrat maca surat Fatihah maca surat Al-Ikhlas 7 balikan, maca istighfar 70 balikan. Itunya cing loba eta. Maka eta teh bakal dijieunkeun patamanan surga, bakal dipangnyieunkeun gedung di surga, moal kaluar ti alam dunia terkecuali eta jalma teh mawa naon? Iman tegasna maotna husnul khatimah. Ya, da
Mudah-mudahan para ibu sadayananya urang kenging Lailatul Qadar. Mata usahakeun lobakeun ayeuna baca Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Baca etanya cing saseur-seurna dina malaman naon? Dina malaman ayeuna. Mati aya nya aya beberapa sabuna alfi malak kullu liwa'in maktubun la ilaha illallah nya aya liwa kayak aya bendera mana jalma anu pantes menang rahmat Allah jeung mana jalma anu teu pantes menang rahmat Allah nya tak ieu malam teh dina bulan Ramadan aya ge ceuk paripaosna nama sataun sakali mata urang raih ku urang sasarengan dina bulan Ramadan ayeuna mudah-mudahan urang sadayana kengeng Lailatul Qadar anu mana Allah ngajanjikeun jalma anu meunang Lailatul Qadar maka hirupna bakal bagian di dunia jeung di akhirat nya amalan nu paling sae mah bisi teu gaduh amalan matos we seureurkeun maca Quran nya jeung maca shalawat atanapi ku salat cukup eta oge daripada urang teu ngamalkeun anu teu aya guruan meuning keneh kudu maca Quran shalawat jeung salat kajaba urang rek wiridan anu mana eta wiridan teh kudu aya naonna aya guruna nya aya naonna ibu aya guruna aya wirid hayang beunghar ge bisa ya karirim ya karirim ya karirim mudah-mudahan batur ngaririm ke urang bacakeun we eta unggal pentingnya cing loba nu naon nu ngirim ka ibu-ibu nya terutama ayeuna usum naon THR nya nya laras teh ayeuna teh loba anu ngajak naon anu hayang naon THR geus katingali ibu THR can katingali keneh THR nya mudah-mudahan para ibu sadayana manfaat anu hadir di tempat cing dikaruatkeun iman Islamna cing dijalembarkeun milik rezekina cing disehatkeun dohir batina oge atuh ibu mudah-mudahan puasa urang ditarima ku Allah nya sadayana kenging Lailatul Qadar anu parantos dibahas nembe sepintas saros macan rengse tapi margi tos tabu tos asar mudah-mudahan we manfaatnya nu teu damang cing damang Pak RT nya panginten masih kana ieu nya khususna di sahan teu damang para ibu sadayana seueur nya oh teu damang mudah-mudahan dipaparin kesehatan terus sahanin teu damang saha wae nu teu damang khususna urang dieu umumna sadayana nya mudah-mudahan cing didamangkeun sadayana nya terutama ayeuna rek lebarannya cing naon cing daramangnya cing daramang ribu sedananya daya teh baju geus boga ibu nya baju geus boga sapatu geus boga ieu geus boga gamis geus boga daging geus boga geus aya kitu nya sagala aya ngancan aya teh duitna jang beulina ibu geus ayanya daging geus aya baju geus aya baju sendal sepatu geus aya nya mukana geus aya ngancan aya teh naonna duitna jang meulina saur Pak RT aya pengumuman cenah beli anu bade naon zakat jadi dia ayeuna penerima naon zakat cenah ayeuna saur teh namanya ngaWA terus loba ayeuna ngajak buka bersama ibu isi bade buka bersama maraka di dieu loba ayeuna teh ngajak buka bersama mah nya ngan anu ngajak hidup bersama hese ya mudah-mudahan para ibu sadayana di dieu nu bade buka bersama sarangan ibu-ibu mangga nya urang cakat bade di dieu buka sareng mangga sejak urang barokah menyambut kana Lailatul Qadar nya salajengna nu ngantunkeun cing ditempatkeun dina rawdatun min riyadil jannah sagala rupi pamaksadan urang sadayana cing dikabul ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala
Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Sallallahu Muhammadin nabiyyi wa alihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum